Sanjaya darah asli nasoba gelar naja wara pedang dewa guruna abah raksa jaga jembeang sora tanpa lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangudai sareng aki pemirsa, para mancower, pemirsa dongeng Sunda tepas Sunda. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah upami daramang mah mugi-mugi wae sadayana aya dina ginanjar kawilujengan teu kirang sapapaosna jag-jag. Sehat lahirna sinarang batinanya jembar manah nagambil rizkina sarta tebih tina balaina. Amin ya robbal alamin. Wilujeng boborana Idul Adha pemirsa, boboran kurbannya 1445 Hijriah. Aki sakulawargi satepas Sunda nyuwunkeun dihapunten bilih seueur kalepatannya. Mugi-mugi atuh urang teh dugi deui we ka lebaran payun nya. Teu karaos ti lebaran ka lebaran teh pamirsa nya aduh. Kitu ari betah di dunya mah nya. Pamirsa salayana urang keur yeuh deui naraskeun hanca katunda nyaeta dongeng lumaku purwa nya. Lalampahanna jawara pedang dewa. Anu ayeuna nincak kana bagian 183 nya. Ya dengeng rekan urang tiba radang hati Bandung, urang keur yeuh deui atunya. Satecan aki ngareuh dongeng mangga anu nembean mancon nembean ngadangukeun di subscribe heula nya, di toel tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun kanu parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng aki. Urang keureuh deui pamirsa, par asa makna. Sor bajigur sareng belum satena. Satenaon pamirsa nya ratenya. Aduh pokona mah. Wangah kaparayun sadayana. Prung. Ah. Emang nya kahujanan batu. Cekresi pakar pantun ketembo bunga serta siri yang sirikeun ka tapak setan anu harita kahujanan ku batu ancuran ti batu buadag sagede imah tea. Tapak setan humaragu ngararasakeun awakna anu karasa nyeri satulang sandi manehna lalaunan nguniang hudang. Bari nyingkah-nyingkahkeun batu anu nutupan awakna. Kawanaina mimiti leeh dina hatena oge ngagerentes. Iblis di mana ya budak kora teh? Aduh, tenggelan aing bisa dijieun ka was kieu ye. Bangsat si pakar pantun menang dukungan satangoh ieu. Bisa-bisa aing tiwas. Bari jeung tanpa hasil lamun nekat ngalawan eta budak ngora. Leuwih hade ge aing kabur we heula lah. Pikeun ngubaran heula tah atuh sareng mulihkeun kakuatan aing. Terus ngudag deui ka si pakar pantun ge pikeun ngarebut beubeur gempur jaga ti leungeuna. Atawa lamun bener eta beubeur pusaka aya di leungeunna tulang naga. Harcina aing kudu nepungan tulang naga pikeun nempo nah bener eta beubeur teh aya di manehna. Lamun bener cenah aya di manehna aing kudu ngarubah sasaran. Aing kudu bebe akan ngegembur si tulang naga bikin ngerebut eta bubur pusaka. Ismikir kepala bahdinya, wut, plesat.
Apal-apal tapak setan ngolebat gancang ke arah rungkunan tului ngiles temucung huldei. Sanjaya itu bukan niat bikin ngudag, manehna ukur netep ke arah ngiles na tapak setan. Kinanti oge ukur nempokin di tempat nangtung na beri hati na ngegerentes. Manehna bener-bener mibana ilmu, anu untuk khawatis. Pantas lamun tokoh kolot, jeng kahot kawas reci pakar pantun. Jeng dewa bodas, nenden hormat ke dirina. Aing yakin manehna bisa ngerebut beber gempur jagat ngagunakan keluhungan ilmuna. Kinanti ngalengkah nuturkan resi pakar pantun anu harita lempang nyamperkan ka Sanjaya. Sanjaya ngantep tak-tak nari tepakan ku resi pakar pantun. Resi pakar pantun katempo marah mai bungah tuluy nyarita dina pantunna. Sayur lodeh jeng bala-bala, lebih sedap dicampur uyah jeng gula. Remenai nyelamatkan nyawa kaula, tapi tak pernah nyelamatkan beteng kaula. Sanjaya seri letik ngadenge pantun resi pakar pantun. Harita kadal ginting ge ngadeket benget nama rahmai sapa hatena ngemplong lugina nempo dunungan anak bisa selamat tina ancamana si tapak setan. Sedangkan kinanti kerung tengah arti kana maksud pantuna eyang resi pakar pantun. Nah maksud pantun eyang resi teh? Tanya kinanti. Wajeng kau lalafar, kesuju poe tekan rabana naon, walon resi pakar pantun. Beteng abi oge yang resi sami bae atuh saum tujuh dinten teu buka teh sahur ieu teh ceuk kadal ginting. Resi pakar pantun mulung batu leutik tuluy disodorkeun ka kadal ginting bari pok nyarita. Keureuy we ye yo hari anjeun jae kumaha. Kadal ginting manyun bari kukulutus teu jelas. Sanjaya menyengir ngarasa kagugu sedengkeun kinanti ukur seri ipis. Batu gancang dibaledogen ke resi pakar pantun kabelah pentas. Belawar teka haja, batu teh kena kena batang hiji tangkal. Duar! Sorangan beleduk, rada laun. Tangkal ngegeber tapi nak, lumayan tarik daun murudul, tapi tenyebabkan eta tangkal tapi karubuh. Kadal ginting jebi tului nyarita. Rasak pamer ilmu. Eyang di hadapan jawar pedang dewa mah yang resi ah isin bisi disengsurikon. Ampurah kau jati sengaja ngalirkan tenaga jerokana eta batu. Cuk resi pakar pantun ka Sanjaya. Kau lah mah ukur jengkel weh kena beteng kau lah. Anu tuh bisa diajak buat jami sangkan tenyangan helada harun. Aki resi teh lapar. Lapar ka tidak Sanjaya. Kau jateng ngayakin udagan tapi kamang poe-poe lilana tapi ka poho dahar tapi hasilnya nihil. Emang yang resi keur ngudag saha? Kinanti milu tumanya bakat ku panasaran. Culang naga walon resi pakar pantun. Menehna anu mawa beber gempur jagat milik sobat kau ya begawan tampak jalu. Namun beber eca masih aya di lengannya atau di lengan jalma-jalma sasab kawas tulang naga. Dunia ya te bakal tereh hancur kusabab kakajemanana.
Terus kunaon tapak setan kekeh hayang ngerebut eta beber pusaka di lengan aki? Tanya Sanjaya rada curiga. Tapak setan teh nafsu pisan hayang ngemenyangkeun beber gempur jagat. Kusabab manehna hayang wales pati. Kajauan ugis nanda saguruna. Nyaita nyai pegat raga tea alias si telembu kolot. Cek manehna jauan ugis nanda saguruna teh. Mibanja ilmu anu luhur. Anu pamuhalan bisa ditandingan. Namun dirina dinyekel beber pusaka eca. Manehna tete apalin. Namun jalma anu geus nanda saguruna teh. Hidup Sanjaya. Sanjaya unggut-unggutan sedangkan Kinanti gancang tumanya deui. Kunaon manehna keukeuh pisan nganggap eta beber aya di Eyang Resi. Padahal kuring ada yang sorangan lamun Eyang Resi geus nerangkeun. Lamun eta beber teh aya di Tulang Naga. Jawab manehna pernah nyaksian ku sorangan sawaktu kaula ngarebut eta beber di leungeunna Megatraga nu jadi gurunya. Wani itu apalin, namun eta beber tegih direbut ku Tulang Naga. Lamun kitu asana urang teh teboga waktu loba, pikeun terus ngawangkong di dieu ki. Urang teh kudu gancang init ka Pasir Wangi. Kumaha aki satuju? Cek Sanjaya. Resi pakar pantun kalahkah kerung darang nate. Can ngarti naon maksud Sanjaya. Ya aku juga Pasir Wangi. Di situ rangan ukur bakal papangi jeng kigalak gantung. Tulang Naga umah tempat cicing nage di Talaga Siluman. Jadi pengawal saya Talaga. Bener ki, tapi Tulang Naga teh boga dendam kaki galak gantung. Lain kaki galak gantung anu geus nandasa lancekna Tulang Naga, heubeul teh. Bener, pemikiran anu haja Sanjaya. Karaka pikir ayunya ku kaula. Ngenyaan dendamna Tulang Naga kaki galak gantung. Walau bisa jadi Tulang Naga oge nenden dendam ka guru hidup Sanjaya. Eta anu dihariwangkeun teki. Kusabab eta kuring kudu gancang nyusul Tulang Naga. Samemeh manehna ngamuk di Pasir Wangi. Ratu kuring ge aya di ditu Eyang Resi. Ceki nanti. Jamun kitu sayur rojeh dibikin ke jalma miskin. Mitoha galak mamawa kawat. Weteng lapar masih bisa diganjal angin. Nyawa sobat mah teu bisa diantep liwat. Sanjaya atupok gancang awalon ku pantuna. Sayur lodeh di jero mangkok. Cokot uyah sakepel tuluy awurkeun. Sanjaya cicing bari mikir tulur Resi bakar pantun tumanya. Nyaon hartina. Hartina sayur lodeh eta pasti kaasinan meureun. Nyakinya kinanti seuri maninga gigik sabab ngarasa kagugu. Sanjaya karak harita nempo kinanti seuri mani lepas kawas kitu. Padahal manehna teu boga maksud ngabodor di hareupeun kinanti. Manehna mah ukur nyoba nyieun pantun tapi na gagal. Kinanti nyumputkeun beungeutna di satukangan tonggong Sanjaya kawas nu era seurina ditempokeun ku si Jawara Kasep. Nu kadenge mantun kalah Resi pakar pantun.
Jayurlah deh, disaringku kain ifis. Kada ginting nyelengkung. Bocor atuh Eyang Resi. Ieu mah pantun bleguk. Sentak Resi pakar pantun, terus nuluykeun pantuna. Sayurlah deh, disaringku kain ifis. Wawajikan loba, eweh nyewa. Edinan sirina nyai gelis, sabab tulang raga keur moro nyawa. Kinanti gancang ngeureunkeun sirina. Kabayang rupa Ratu Jiwandani anu keur diancam ku bahaya. Bayangan ancur leburna Lengko Birawa ngalangkang deui dina ingetanana. Dendamna ngagedur deui, amarahna mimiti ngagolak manasan getih. Hayuki, urang lumambah ka Pasir Wangi ayeuna. Nyam nyam Sanjaya, hayu urang ulah tepi ka piheulaan ku si tulang naga. Kumaha beuteung kuring ieu lapar pisan ya teh Eyang. Cek adal ginting bari ngusapan beuteungna. Ayah kabina-bina siama belegu. Kawas cara dilatih puasa wae ku kaula. Tahan heula we Mang. Kereng saya urusan mah Aki jeung Mang Ginting bakal ditraktir ku kuring sawaregna lah dahar di warung Sanguna Ki Punjul. Geus kitu mah tuh saopatna lumampah bareng nuju ka Pasir Wangi. Di jalan Resi Pakar Pantun sempat nyarita. Kaula teh rada-rada hari wang ye teh. Cek Resi Pakar Pantun. Hariwang kunaon Ki? Tanya Sanjaya. Lamun tulang naga indi tiwanci isu kene pikeun nuju ka Pasir Wangi. Asa nama ayeuna manehna pastina geus tepi ka Pasir Wangi. Waduh, bahaya lamun kitu mah. Telat saeutik bae nyawa Ki Galak Gantung jeung Ratu Jiwandani moal bisa diselamatkeun. Kumaha lamun kuring ti heula bae atuh initnya Ki ka ditu? Kuring bakal ngambah jumantara sangkan gancang tepi ka Pasir Wangi. Sayur lodeh dicampur hurang, leungit naprok, menclok na pipi, leuwih hade telat tilu urang, nu penting saurang gancang tepi. Cek Resi Pakar Pantun tananingnya tujuan kana saran atawa kahayangna Sanjaya. Tapi kinanti katempo teresep. Lamun tepi kadirina ditinggalkeun ku Sanjaya paromana katempo alum. Tenang bae atuh Nyai. Ulang ngoyong kitu aya Mang Ginting anu bakal mantuan ka Nyai. Cek adal Ginting. Maksud mantuan lamun aya bahaya? Tanya Resi Pakar Pantun. Lain, Aki mantuan ngakot lamun nyiki nanti capeun. Walon kadal Ginting. Kunaon sia teh lain ngakot kaula bae? Nah, ngakot Eyang mah. Kuring nu cilaka, awak kuring bakal kacepet kawas dicapit ku hurang. Sabab awak Eyang mah tulang hungkul apanan. Eueuh dagingan seutik-eutik acan. Sekali deui siang ngahina ka kaula kawas kitu, dialungkeun sia ka jero jungkrang kajal. Sontak Resi Pakar Pantun nu sajen atuh jadi nyalengir. Lengkah jeung Sri Maranena ngadadak keureun sabab Sanjaya ngarandeg bari ngagero. Aya getih sakadap. Sakabeh paneuteup nempo ka arah tempat anu memang loba getih anu cerat acet dina taneuh. Malah madina jujukutan jeung daun rungkunan oge katempo bara seuh ku getih. Eta getih teh masih katempo seger. Kinanti ngarasa salempang pisan sabab eta tempat teh geus deukeut ka Pasir Wangi. Ayah getih, ih, getih, itu getih.
Kada ginting abere gidig bari bulu punakna maruringkak. Manehna ngadeukeutan ka si pakar pantun. Awakna teh dirapatkeun ka Eyang Resi tapi ka Eyang Resi nyurungkeun badanna. Anjeun wae kawas banci wae kadal. Aya getih ki. Itu tuh Eyang-Eyang, aya getih loba malah. Iya kaula genyal ho di dia itu aya getih. Tapi perlu anjen ngedusal-dusal gitu bari nincakan suku kaula segala. Ulah ribut sorangan, sentakin nanti minangka pelampiasan rasa hariwang. Jain soal ribut, iya mah soal getih nyai. Cek kipakar pantun. Agar rendang sorana. Itu tuh, dang daunan dina dorongkeunan belah ditu oge tutuh, barasa ku getih tuh. Ceki gadal genting bari tutunjuk. Atuh Sanjaya geuwat nuturkeun kecelakaan getih eta, hate Sanjaya mimiti ngarasa hariwang. Aduh, bawa-bawa. Tulang naga geus pangih jeung Ki Galak gantung satara tujuan Dani. Tuluy narajang maranehna. Terus merenahnya lompat dina kayaan tatu getihan. Cilah kalamun benar kejadian kawas gitu. Gerenta Sanjaya ngabatin dina hatena. Nutiluan teh terus ngalengkah nuturkan Sanjaya. Mapai kecelakaan getih. Tapi kas Sanjaya eureun sarta ngangkat leungeun mere isyarah sangkana nutiluan oge eureun. Sanjaya manggihan hiji pakarang ngagoler dina taneuh. Eta pakarang teh dijieunna tina gading panjangna tilu jengkal. Sata seukeut di kadua tungtungna. Resi pakar pantun jeung Sanjaya apal kana eta pakarang. Wizakan yang galak kubur. Cek resi pakar pantun sawaktu eta pakarang teh dicokot ku Sanjaya. Lain aya mah pakarangna tulang naga ki. Cek Sanjaya bari ngilikan eta pakarang. Bener-bener pisan. Pusakan yang galak kubur memang pakarang nasi tulang naga. Cek resi pakar pantun. Tapi kunaon aya di dianya. Buah-buah dipicin. Ku tulang naga meren. Sabab panena geus boga pusaka bubur gempur jagat. Anu leuwih hebat. Cek Kinanti. Panon Kinanti netep kana getih anu masih ucat acret dina jujukutan. Kinanti miheulan mapai getih nu ucat acret. Bisa tukang ngeunana sajarak lima lengkah nu tiluan nuturkeun. Meunang sababaraha tumbak Kinanti ngarandeg eureun bari ngagero. Aya mayit. Aya mayit. Hih, mayit. Kada ginting ngadeg-deg tuluy ngarapetkeun awakna kana awakna resi pakar pantun. Nyanyaonnya nanjing sekajal. Sentak resi pakar pantun bari nyurungkeun kadal ginting tepi ka labuh diuk. Kasar pisan yang mah ka kuring teh, jeung kadal ginting bari baeut. Kesang anjeun teh bau bangke kadal. Kaula embung, pepakean kaula jadi bau bangke, kawas kesang anjeun. Walon resi pakar pantun tuluy ngalengkah ngadeketan ka Kinanti. Sanjaya harita geus nangtung di sagigireun mayit saurang lalaki. Anu pangawakanana begang, jubahna kulawu, buukna nu bodas kabeh panjang henteu diiket. Eta jalma tatuparna dina tonggongna, tonggongna gorowong bolong kawas anu dihanca atau dihantem ku teunggeulan anu ngandung tanaga jero anu rohaka. Geuning si tulang naga. Segera si pakar pantun barang sidik kaita mayit panona tepi ka molotot bakat kurewas. Sigana manehna tarung di tempat kajadianana kawasna can lilah ki. Cek Sanjaya. Tuduh sahaja manya anu nyanda satu lang naga. Serta kamanya bubur gempur jagat na geningan ewe di dia.
cakra si pakar pantun. Opat anak nasi leh tetep bari pinuh ku sangkaan. Tapi sangkaan anu paling deketnya kaki kalak gantung sabab eta wewengkon teh deket ka pasir wangi. Sigana tulang naga tarung ngalawan kigalak gantung jeung Ratu Jiwandani manehna kadesak tuluy kabur. Kigalak gantung ngudag tepi ka tulang naga bisa dibinasa di eta tempat. Satangga rebut pusaka bubur gempur jaga ti leungeunna tulang naga. Tapi kumaha lamun sangkan urang teh meleset? Nyatana bubur gempur jaga teh teu dicekel ku kigalak gantung. Tapi aya di leungeun tokoh sejen anu alirana aliran hideung. Cek sanjaya sanggisna ulang mikir. Lewi hade ulang tepungan heula bae Gusti Ratu sarta kigalak gantung. Usul kinanti. Sanjaya netep kanu sejen, sejen arunggeuk atuh bring bae opatanana nuluykeun di lampahanna pikeun nuju ka pasir wangi. Anu harita geus katempo ti kajauhan ge ti tempat maranehna lumampah. Tina kayang kitu hiji bayangan bodas ngolebat, tolewat, jeleg. Ngahadang ka opat jalma anu keur lumampah. Si horeng ngahadang teh saurang awewe tengah tubuh. Di samping jangkung make kabaya beureum. Anu geus diganti ayeuna mah ku kabaya bodas. Leungeun gencana ngelek boboko sareng leungeun katuhunan nyaklan nyiru anu disuhun di laluhur sirahna. Si horeng nu dongkap teh pamiarsa bisa ruwiti. Aduh punten we nya ibi ieu bade megatan heula itu. Ibi memual icalan da nuju boboran ieu mah nya. Ieu mah nyanakeun sate tah kanggo sadayana. Haratis saurna ngadangu teh bieu akhirnya si lapar sareng eta mang kadal cenah. Hoyong mam tah dicanakeun nasi timbalna sakalian. Dedek sok mangga. Urang malah kecerahkan heula we samemeh lumambah deui. Pohar apa miarsa. Kuna rojolna bisa ruwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu heula pamirsa sarta canak kiamit pungkur akibat de maosan heula atanapi ngabsen heula sakerep. Aya sawe nu teu sadir bagian kamari munazat minal aidin wal faidin. Aki saurna mohon maaf lahir batin. Sumuhun sami-sami. Ya bisa ruwiti nyate hafalannya. Cang Andri Andri Ciapus Bogor oge Titi Amelia. Karencangan Nabi ngajahit hatur nuhun teteh sok mangga. Kang Gopal Gopal di Tasik. Teras Lukai Kino oge Kang Wawan Setiawan amin hatur nuhun pidoana Kang Tajudin Pijit oge hadir manco. Di Sumedang Dester Adelit Kang Lesmana Maulana teh Sakina Sakina. Kang Irfan Yudia Nagari tidak zaman dah, Ba Agus Setiawan di Jatihanapnya, Oge Diden, Sarang Teteh Rokayahnya di Cianjur Mekah, Kang Udah Kapanyawangan, amin, atur nuhun bidoana, Kang Ade Sukarna di Bandung, Kang Gus Muklis di Bogor, Kang di Wiguna, Aca Sadir Ki Saurna, atur nuhun, Kang Hen-Hen di Uber. Desi Uliani di Cianjur, kayak Kang Beni Hendarman di Cibubur Cimahi. Aduh, kumaha damang Kang Beni. Kang Anang Brahma, amin, atur nuhun pisan binoana. Anu, teras manco salawasna Kang Antrabon. Oh, iya teh nenek Jali, sauna di Jidah. Kang Asep Sonjaya di Cianjur, Kang Asep Sepuluh di Cimahi, Kang Etobri. Di Palihan Jawa Timurnya. Teteh Tami Maliha, oke. Okay. Ciamisna Kang Setia Budi, Kang Deden Jaya, Blok Arjuna, Teh Yulina Belia, di Tasik Kang Prabu Arjuna, nya, di Banjar Kang Asim Hajim, Kang Somanri, Babah M Jalin Musa, Kang Dede Sulaiman, oke, hadir Kastel Lina Imut di Bandung, Teh Intan Ramadhani, Kang Topik Awadi di Kircon, Kang Jaya Sumpena, Amin Atunun Pidoana, Kang Dede Rosyadi, oke, Kang Asep Suherman di Bekasi, Amin Atunun. Kang Didin Saripurin di Palembang oge Kang Dede Sulaiman perantos tadinya amin hatur nuhun pisan bidoana. Sakali deui aki nyuhunkeun dihapunten samudayaning kalepatan wilujeng boboran Idul Adha nya. 1445 Hijriah kasadayana mugi sadayana aya dina sagala rupi kasayana amin.
Sakit ulan kapihatur akin amit mungkur hela. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios, caga, hanca.